Tulisanna teh naon tah di dieu teh, warung Marambo sedia pulsa dan yang lain sebagainya. Geus moal balegnya usip lir ibarat wayang usik malikna ku dalang anu teu teu weunang beureum hideung kumadalang. Kerance Cerambo, eh Cerambo keur naon atuh? Keur ieu biasa da dasar semapa. Amun ece geus der ngawarung eleh ce, warung Madura ge eleh ku ece melibur. Nya atuh heueuh ce, geus moal baliknya ieu karek buka kitu tah. By the way ieu mah ce nya, lamun ece rek ka kidul, rek ka kaler, ka kulon, ka wetan kitu tah, mun panggih jeung si Sopian bejakeun ceuk Marambo kitu tah heueuh. Naon kamari meuli kecap duitna 1.500 hayang meunang 7 kitu tah. Oh heueuh, engke dibejakeun ku uing Sopian. Lain, by the way aya saldo dana teu ce? Aman, ada dong, menyediakan PT Abadi Hongkong Jaya Mandiri di dia. Nya.